Mang, beli cilok. Iya. 10 ribuan. 10 ribu. Ya. Aduh. Apaanan? Boga duit aing teh euy. Kumaha nya? Bade ka mana, Kang? Oke lah, Mang. Nukeran heula receh. Jelema teh. Eling teu siga nu rada gering. Siga nu korban sot. Waduh, nambut heula receh atuh 10 ribu. Eueuh teh eueuh eueuh receh pisan. Oh, Oke lah. Aduh. Sabaraha 10 ribu? 10 ribu we. Duh, dok nuhun ya, Mang Doyok. Oke lah dihijikeun sekalian. Ah, ah, sok sok sok. Kumaha? Duh, hampura lila ya, Mang. Sok jadi. Ah, ini lila si Amang teh. Waktu itu adalah uang, Mang. Bade di sambelan, di saosan. Di saosan. Kecap jeung asin, Mang. Ulah ngangge sambal. Ulah di sambelan. Ulah, ulah. Sami. Jelema teh siga stres, tapi bener ieu mayar. Ah, badan siga wungkul eta mah. Ayo, Wadoyok. Eh, ke mana ieu teh? Kamananya? Eh, kela kela. Ke ATM, ke ATM. Ke ATM merek nyokot duit. Penting teh eleh, rungkad. Terus penting teh kumaha nya eta teh? Main deui. Alhamdulillah ek narik wa. Itu ciga nu benclang benclung. Lumayan. Ye. Ulah main teuing nu kitu. Mata kajat duit. Dan naon wa eta teh. Iya wa, lamun menang mah bae cek mamah abi ge, lamun eleh ulah main kitu. Hari ayeuna eh ka mana tuh nu puguhna? Tadi tuh ka bank BRI. Tutup BRI mon ciki mah paling ke ATM. Oh nya tuh ATM we lah. Berangkat. Berangkat. Gaspol. Kumaha Ki? Terjadi ketang ke ATM na ge. Nah, teu jadi. Soalna pan eleh. Aing nu bener namanya ka mana tuh? Ayo Wadoyok, wow ka Faisal, kasih Oding. Ke pan si Faisal teh anak Wadoyok, si Oding aya ditu keur ngaronten. Oh, ah, ayolah, kasih Oding we, kasih Oding we. Bencong. Yuk tuh yuk. Ayo, ayo. Kita jangan diherupkeun. Cang. Hah? Ai si Iki sok. Aya ngawa ka maneh? Tah, ka aing mah teu gablek aing nomorna ge. Nah gitu. Ka aing mah pusing unggal isuk, unggal peuting. Nginjeman we duit. Pinjaman we duit. Heeh. Unggal poe. Unggal poe. Nah duitna pake naon ding eta kuat ke unggal poe. Eta main wae judol. Sagala geus beak di imahna ge, indungna ge geus pusingeun, hayamna dijarual. Kulkas, TV, lomari, wah geus dijarual cak aing ge. Naonnya ding? Paingan kamari aing nempuan teh. Lelempangan sorangan bari jiga nu ngomong sorangan. Kira aku lelempangan ngawe keneh ka aing. Heeh. Sama kamari mah meureun nempo si ieu. Saha? Si Salim paling ge sia mah. Tadi ge aya keneh nelpon ka aing nawarkeun kantong. Nah aing kantong jang naon cek aing teh. Nah ieu bapana eta teh tara kumaha ding? Nyebut nyawa teuing atuh da aing teh saimah. Ih, kan sia mah apal eta na kumaha. Heueuh ban teu apal aing bapana kumaha-kumaha nama. Aur sa. Mana ge kade? Tuh. Ding. Saya cari-cari, kamu kemana aja? Kemana aja, kemana aja. Ti tadi ge aing aya di dieu cungur. Nah, saya cariin. Bagaimana tentang bisnis yang tadi? Apakah Anda mau? Sia bisnis naon ding? Bukan tadi ek jual kantong goblok. Nah kieu nya. Asa beuki parah. Mau enggak? Ini saya kasih keringanan lah buat kamu mah. Mau-mau naon atuh? Aing ge ieu boga tah. Jang naon aing kantong nu kitu. Udah, kamu mah tolongin saya aja. Nanti kalau menang saya kasih 10 kali lipat. Ki, ojek we heula tadi. Ieu rek ngetem deui. Ntar wa. Ding, ding, cepat cepat atuh. Nah cepet-cepet naon? Yang tadi bisnis yang tadi teh. Ding, gua heula ieu urang panrusuh ya urang eta tadi nginjem ka 10.000 meuli cilok tah. Jeung ojek. Mani, mani. Mana ningali heula kantongna? Sok. Kita meulina ti Prancis. Prancis. Ieu. Aing. Sabaraha tadi? Sok, bayar dulu aja ke Wadoyok. Berapa, Bang? Aduh, iya. Aduh, mana jadi berapa, Sur? Aing kabawakeun sana. 20 ding heula ieu aing rek ngetem heula. Ya, ding. Cepetan, kasihan Wadoyok udah nungguin. Ya. Nuhun. Ya, ya. Aduh, itu baru 20 ya, ding. Tambahnya masih ada tambahnya lagi. Tambahna naon cungur? Pan saya teh mau jual ini 300, ding. Nah, nu kieu patut 300.000 nya. Tah tinggal ya tuh logona oge. Di Perancis asli ieu mah, tengah bohong. Mau mana mau di kantong geus 20. Ah, 20 naon ngahina embung aing mah 20 mah. Ah. Wadoyok tungguin. Eh, ka mana deui ki? Ah, ka ditu we. Hap. Ai duit aing mana? Tadi kamu ngasih sama siapa? Pan cek sia ka Wadoyok. Ya udah, kamu mintanya ke Wadoyok tuh. Bang, bang, bang. Nu 20. Nah, pan iki sia teh ngojek jeung nginjem guru cilok. Iya ya. Jadi aku harus gimana? Bikeun kantong nang geus lain harus bagaimana ye di kieu. Sia teh ngora keneh ulah main wae. Judi online. Padahal otak sia bencelung kitu. Geus balik balik wae balik balik. Nginjem heula tuh motor nang nginjem. Cicing motor nginjem. Nginjem heula ka ditu. Geus mending keneh uih wae jung. Aduh, mama bisi neangan jung. Jung jung. Depo. Jung. Astagfirullahaladzim. Oding babaturan sia jadi benclung gitu. Nyaho, Bang. Aduh. Kantongku hilang diambil orang. Aduh. Beunang meureunnan. Cek aing tadi ulah marenting judi online sia teh tadi benclung.